pegat. Ayo. Hiji, ieu keur ki. Terus, terus. Ngadeng jalan-jalan guys. Let's go. Let's go. Ke mana sih nya Japri? Siap lah. Nah, yang mau nggak? Oh, snacker. Let's go. Mau. Itu mau. Hah? Pertama ya mau, mau ge ditapal-tapalkeun di teh aing mah dibencarkeun. Eh, tuh kali mau oge Bandung mah. Bandung mah. Bandung. Sia anjing lebok. Mau nggak dia kan? Urang masalah. Heeh, heeh. Anu. Ya. Wah, daerah ka Bandung. Ya. Gitu, gitu. Ya. Iya, iya, iya. Bandung. Di Bandung. Ya. Di tiali mah mau oge di dieu teman-temankeun, matak di kota mah sok bingung. Di mana ya teh? Di Jalan Bahagia. Siap. Jalan Braga. Jalan RT 4 RW 6 Kecamatan Barinah Tugu. Di Bandung. Lain tugu ieu mah. Lain tugu ieu mah. Aduh, Allahu Akbar. Sia mah opat tuh. Matak ameng teh ulah sisi gawir wae mah dang. Di mana? Nu apalah teh tangkal warung, Heeh, ieu mah. Tangkal gedang. Gitu. Aya, aya warung, warung mese rokok, mese sangsu, mese. Di dieu mah boronong oge dituna, di urang mah didahar, di itu mah dituna. Eh, Di sisi jalan. Anggam aing dok. Boronong. Lain lain boronong. Berguk. Oh. Boronong Pak RT mah tuh tingali boronong, tingali kelurahan gitu tingalikeun. Malah malah malah. Heeh. Aya, aya tabak tek. Boronong di sisi jalan anjing. Hayang, Bogi siapa? Loba bogoheun. Hayang boronong. Hayang. Benar. Benar. Oke, urang cokot heula. Yuk cokot tapi asal kudu di pangku. Bukan duit. Teu kudu dibalik. Oh, gratis apa Kusi, teh? kusi lebok anjing lah. Gratis. Pangku. Hoyong mah teh. Ayam macet. Hah? Boronong, ke macet ku paneuri. Hoyong boronong. Eh boronong mung. Lamun mung tuh Pak RT di bawah. Tasudi. Bener. Bener. Ya hayang. Kusi anjing ah. Cicing, ayeuna ka boronong. Lamun hayang hiji sewang. Heeh. Yo, teh Yo, teh. urang nyokot boronong ayeuna mah. Let's go. Yo, urang nyokot boronong ayeuna mah. Ayo. Come on. Let's go. Misalnya, Mantap. Aduh, liur aja, liur, Lieur mana lieur? Pusing, Rungsing. Lokat City. Rungkat City. Ada goblok. Aku kayak itu teh. Polisi. Babu. Urang jeung bencong. Ya. Oh, apaleun. Mang nama mah. Namun telah naon? Roda. Sok. Sok beli ladangan itu jadi penjual. Oh, oh. Ya mangga. Ya. Maribuan. Mang, meser mang, maribuan mang. Sabar. Ya. Mau bisa bang? Nah. Eh. Heeh. Kopi. Sok ladangan. Beki, bos besi, bos ieu, di dieu, bos Opi. Oh, salah bakso tahu. Sabarahan Mang bakso tahu Mang? Siap, siap. Ya apa-apa, apa apa apa. Ya, siap. Ya apa? Ya. 5.000 mah hiji, Mang. Aya, aya, aya. Makanya belajar. Apa bisa Mang, hayang pertama, hayang tahunan. Mang Adeng ladaan. Ladaan Ulah, ulah cenah. Adon nyanyi. Itu Itu bakso tahu. Eh, jauh-jauh aing mah di lembur ngadieu rek meuli bakso tahu merah pisan sia. Geus ya di lembur meuli bakso tahu mah aya lain yang ngir ngerakeun pisan RT sia mah. Terus ya ini lebukannya. Sia goblok. Ngerakeun pisan. Erakeun goblok. Mah sia di lembur atau di Bandung. Diajak ribut Pak RT eta mah. Naon masalah? Diajak ribut Pak RT mah eta mah. Enak jauh sama ngomong. Jauh-jauh meuli bakso tahu ka kota. Ngerakeun pisan bari jam 3 ribueun. Aya naon? Kali ini gua udah ke bakso tahu, udah ke bakso tahu. Di lembur ge aya, Murah, murah. Beragam segala rupa yang bakso tahu. Kepek gua aing. Sok. Atau ngabuburit ah. Eh. Wah, as. Tong ka itu sok itu. Padahal atuh ulah kali itu Sok gitu. Istrikaan wae. Si kuning barusan itu ya, Keng. Tong ribu udah apa? Tong gitu. Kaburu tutup, aing lieur anak isi Wah, ka mana? laporakeun polisi. Lain jeung polisi itu, tingalikeun hayang meuli TV gede, ke tadi oge. Bayar, belanja PM. Tuh, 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 ya tuh. Di dia mana nuduhkeunana di dia atuh. Mana? Dia coba, coba, coba. Ngalir, dari Pak RT kumaha? Pak RT yang meuli baju. Coba, tapi lu. Hayang meuli baju, kaburu tutup baju gawat. Aduh, Akbar. Ieu madar meuli bakso tahu jauh-jauh ka dieu. Ngerakeun pisan kahirupan teh. Hayang borondong. Sabar sasi. Hah? Sok sok kaburu karutup lain sabaraha sasi kos reuneuh. Sok gawat. Kaburu karutup ya. Ding. Herian awewe du bieu. Ah, Pak RT. Sok sok kaburu tutup aja nana nomor siap. Urang, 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 urang masalah. Pas tahu. Lain bakso tahu anjing. Kaburu karutup aing rek meuli baju jeung celana ka dieu teh. Eh, Lain meuli bakso tahu. Tah, eta Pak. Sat, sat, berkawan. Ah, lain atuh-atuh udah gua urang mun tengah ditu kaburu tutup kecuali karutup. Kaburu sare. Ya, Pak. Kaburu tutup ayo. Tuh. Wis ya, gam. Anjing. Sok balik TV na. Thank you.